أشهد أن لا إله إلا الله الملك المنان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات والبيان اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الجن والإنسان وعلى آله وأصحابه وأمته الذين تمسكون بسنة والقرآن فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال أيضا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد وقال أيضا وددت أني لقيت إخواني قالوا أليس نحن إخوانك قال أنتم أصحابي ولكن إخواني الذين يؤمنوا بي ولم يراني صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم ونحن إن شاء الله على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك kapayunan anu kusim kuring dipika hormat, dipika cinta, dipika dedeh, diteda doa sinarang barokahna khususna kasadayana para guru-guru sim kuring, para guru-guru urang sadaya, para sesepuh manakib bil khusus sahibul wilayah. Urang doakeun mudah-mudahan para guru-guru urang senantiasa aya dina tambih-tambih ginanjar kawilujengan lahir batin dunia akhirat, tambih-tambih barokah dina segala halna sehingga istiqomah ngahayat daya olah masyarakat menuju mardhatillah. Amin ya rabbal alamin. Tentiasa disebatkeun hiji-hijina namun insyaallah tengirangan rasa hormat sinareng ta'zim sim kuring kasadayana oge saterasna ka para dulur tokoh masyarakat anu aya di wewengkon Kampung Cimaremek. Mudah-mudahan para tokoh, para pemimpin urang dijadikan ku Gusti Allah para pemimpin anu adil tur amanah, para pemimpin anu cinta kana nanjeurna bener dina kahirupan urang sadayana. Amin. Oge sadayana para dulur, ikhwan, sinareng akhwat, kalangan bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati anu alhamdulillah dinaungi ayeuna urang parantos dikempelkeun ku Gusti Allah dengan kudrat iradat dan kasih sayangna dina tempat anu penuh ku berkah ieu, dina tempat anu pinuh ku kasayang ieu. Mudah-mudahan ku wasilahna urang calik di ieu tempat urang dijadikeun jalmi-jalmi anu sae dalam pandangan Allah lahir sinareng batin. Amin ya rabbal alamin.
langkung tipayun tumedati heula paribaos sepuh ngahaturkeun lembareun kaula 10 kanan henteu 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 sieup henteu sae henteu rampes gelarna teu saupama ngan hayang bae dipi entup dipi sieup dipi sae dipi rampes gelarna diupamakeun lain jolang lain para huge ngan hayang bae dipangnawaskeun insya syukur urang ka Allah anu Maha Ghafur dengan kasih sayangna dina wengi ayeuna bertepatan dengan bulan kelahiran baginda Rasulullah mulia urang hadir dina ieu majelis manaqib, urang hadir dina ieu majelis maulid, urang hadir dina ieu majelis zikir, urang hadir dina ieu majelis ta'lim, urang hadir dina majelis mudzakarah, urang hadir dina majelis silaturahmi. Ia merupakan kasih sayang yang tak terbatas semata-mata karena kasih sayang Allah. Mudah-mudahan orang sing aristiqomah, amin. Salawat sinarang salam mugia salamina ditambih-tambihkeun ka panutan urang sadaya, junjunan urang sadaya, Nabi termulia yang disebut ya arusyal khafiqain, yang menjadi pengantin dari adanya langit dan bumi dan segala isinya. Ieu teh pikeun jadi persembahan untuk baginda mulia Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa indah kasih sayangnya, tanpa pernah kita memohon meminta kita dijadikan sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang jadi umat anu diakui ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sadaacan dilajengkeun kana cariosan simkuring dina waktos ayeuna, mungkin diantawisna aya nu nembe pendak nya, nembe terang sinarang simkuring. Sabab simkuring mah Bu Pak jalma terkenal sebenarnya mah ngeun jarang nu nyaho. Kumaha bisa kitu nya. Jalma terkenal tapi jarang nu nyaho. Aya di dieu di ditu masyaallah. Kawit judulnya mah tadi di Provinsi Banten, Kabupaten Lebak, Kecamatan Cibeber, Desa Hegarmana, Kampung Sukasari, RT 1 RW 8, nomor rumah 17, nomor telepon, nomor rekening, nomor nanti. Oh, ngaran RT na Bapak Mantoi. Duh, mau ka di mimitian ngajina bisi ngaganggu abah kiai keur toam. Bisi kurang tawajuh gitu. Lanjut ya. Pak RT lanjut. Hadirin rahimakumullah. Ayeuna sasih Maulid kaping 3 sanes, kaping 3-nya Jumat, Sabtu, Ahad. Ayeuna tos wengi Ahad. Kaping 3 da ari Hijriah mati maghrib. Ya, mantap kaping 3. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Berkaitan dengan Maulid Nabi sedikit we. Ada 4 hal besar anu pernah disampaikan ke guru-guru simkuring tentang Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan kita.
anu kahiji hari lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau bahasanya maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya maulid, aya maulud, aya milad, aya oge mulud. Ya. Maulid bahasa Arab, maulud bahasa Arab, milad oge bahasa orang Cimareme. Da orang Indonesia mah gitu, orang Sunda terutama. Jadi maulid, maulud, milad jadi mulud. Shockbreaker jadi sebleker, gitu. Traktor jadi kolektor, gitunya. Pugu mah sedap, sarimi bae disebut. Pugu air ratu pasti aqua disebut. Pepsodent disebut odol kemana. Sardens disebut sardencis. Menanti mana cisna. Itulah Indonesia. Para dulu rahimakumullah, berkaitan dengan maulid Nabi, hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geus moal kudu dicacahkeun. Hari-hari kelahiran iraha jeung kumaha dina wengi ayeuna mah. Para dulu rahimakumullah, saur para guru, hari lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah hari kemerdekaan dunia. Hari kemerdekaan dunia. Mun hari kemerdekaan Indonesia pan tanggal 17 Agustus 1945. Ka ayeuna teh geus 76 tahun. Eta hari kemerdekaan bari urang masih teuing geus merdeka teuing encan ayeuna teh. Kenapa hari kelahiran Nabi disebut hari kemerdekaan dunia? Mantap para dulu rahimakumullah, dari Rasulullah, para sahabat, para tabi'in, itba'ut tabi'in, para ulama, terus para wali, para mursyid. Ini adalah tokoh-tokoh kemerdekaan dunia. Tokoh-tokoh kemerdekaan teh lain sekedar ngangkat senjata ngelawan penjajah. Karena sesungguhnya ketika Rasulullah dan para sahabat balik tina perang Badar, Rasulullah nyarios ieu kurang lebihna raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita baru pulang, baru selesai dari perang yang kecil menuju perang yang besar. Para sahabat nanya, "Ya Rasulullah, adakah perang yang lebih besar dari perang Badar?" Kata Rasulullah, perang yang lebih besar dari perang Badar adalah perang melawan hawa nafsu. Maka makna kemerdekaan, kalau kita artikan hanya sekedar bangunan bagus, jalan bagus, orang di rumah merenang. Apa kabar orang Caringin? Apakah sudah merdeka atau belum dalam hal jalan? Kalaulah kemerdekaan dinilai kurang tina pelayanan kesehatan, apa kabar sekarang yang untuk menerima BPJS saja ngantrina hadirin? Kalaulah kemerdekaan kurang dinilai tina infrastruktur, apa kabar dengan pedalaman-pedalaman yang sekolahnya banyak runtuh, jalan ka sakola bagi nyukang, hadirin rahimakumullah. Maka kemerdekaan yang sesungguhnya bukan pada hal itu, tapi kemerdekaan yang sesungguhnya adalah bebasnya diri kita dari penghambaan kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha. Maka Rasulullah dan para pengikutnya, terutama golongan para ulama-ulama, para wali-wali, para mursyid-mursyid,
adalah tokoh-tokoh kemerdekaan yang berikhtiar bagaimana setiap manusia bebas dari penghambaan kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga siapapun itu, orang manapun itu, dimanapun dia tinggal, apapun keadaannya, punya potensi untuk menuju kemerdekaan yang sesungguhnya. Hadirin, kita tinggal tanya diri kita. Orang nanya diri, dak ngaji manakiban kadi-kadi itu teh lain yang ngomean batur, Pak. Ya. Ulah sok ngurusan batur karena belum tentu batur hayang kurus. Ya, itu. Bam hayang ngelintu yang enggak dikurusan ku. Hadirin, kita tanya diri kita apakah sudah merdeka atau belum? Bu, harus merdeka can Bu? Pak, harus merdeka? Merdeka itu bebasnya diri kita dari penghambaan kepada selain Allah, semata-mata hanya menyembah kepada Allah. Kita buktikan kalau datangnya waktu sholat, penghambaan yang paling utama kepada Allah. Bahkan salah satu pesan Rasulullah menjelang wafat beliau, salah satu pesannya adalah tentang ummati as-shalah. Salat dipesankan oleh Rasul. Ketika datang waktu salat, lamunnya orang merdeka, Pak, maka apapun kesibukan kita, apapun kariwah orang, bagaimanapun kakadet orang, kita akan tinggalkan itu pekerjaan demi melaksanakan perintah agung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lamun datang azan, anu macul jojong macul, anu ngobrol jojong, anu ngudut jojong, nu tiktokan jojong, melupakan waktu sholat ngengke-ngengke, maka hadirin, pada hakikatnya belum merdeka. Seseorang yang karena jabatannya mampu menunaikan hak Allah, maka dia bukan orang merdeka, tapi diperbudak oleh jabatannya. Seseorang yang karena pertaniannya terhalang dari taat kepada Allah, berarti dia belum merdeka, tetapi dia diperbudak oleh pertanian. Ini dosis tinggi, Pak, ya, dosis. Ya, dosis tinggi ya. Ini orang keren ngaji hati, Pak, ngaji tasawuf, Pak. Cik pikir mah sholat isya jam 7 nepi ka datang waktu subuh mun ayeuna. Itu fatwa, tapi cek takwa ketika geus kumandang Allahu akbar, Allahu akbar, tidak ada yang besar selain Allah. Mudah-mudahan orang jadi orang-orang merdeka. Maka hadir di maulid, hadir di majelis manaqib, orang mengikuti satu ajaran thariqah yang merupakan ciri bukti bahwa orang hayang jadi manusia yang merdeka, meskipun kadang sesering nama masih terjajah ku hawa nafsu orang sholat. Zikir ba'da sholat kalewat, khotaman tinggal, manakiban loba alasan, muncik wak boy mah api-api beh cenah eta. Tapi bener oke kadang-kadang mah gitu pura-pura sibuk teh hampura teu bisa hadir. Disamper mah di ditu aya barang orang 8 ton. Wah, berangkat. Gitu. Hadir rahimakumullah. Maka hari lahirnya Rasulullah, sebelum Rasulullah, waktu itu masih zaman jahiliyah, orang menghamba, anu nyembah kana tapekong, anu nyembah kana gunung, anu nyembah kana batu, anu nyembah kana sato, anu nyembah kana mata poe, bahkan ada orang yang menuhankan dirinya sendiri. Maka Rasulullah adalah pelopor kemerdekaan dunia. Orang berjalan di jalannya Rasulullah berarti orang berjalan
dalam satu tahapan demi tahapan, tahapan demi tahapan. Pada intinya kita ingin menjadi orang-orang merdeka. Hari lahirnya Rasulullah adalah hari kemerdekaan. Sehingga manusia, para sahabat, betul-betul menjadi orang merdeka. Sehingga bagi mereka, kesusahan apapun demi perjuangan Rasulullah adalah sebuah keindahan. Keindahan apapun tanpa Rasulullah adalah sebuah kesedihan. Seorang sahabat ditawan, akan dipenggal kepalanya, ditanya, "Hei, rek milih mana? Ayeuna maneh ku kami dibebaskan, tapi Muhammad dijadikan ganti maneh di dieu sok teu?" Kata sahabat, "Jangankan Rasulullah menggantikan posisi saya di sini, Rasulullah tertusuk satu duri pun saya tidak rela." Itulah para sahabat. Orang hayang diajar merdeka, maka diajar ngesian latifah anu aya dina diri urang ku kalimat la ilaha illallah. Targetnya supaya ma fi qalbi ghairu, teu aya selain Allah. Usikna karena Allah, malikna karena Allah, hudangna karena Allah, nangtungna karena Allah, lempang lumpat karena Allah, marah karena Allah, ketawa karena Allah, menangis karena Allah, semuanya karena Allah. La ilaha illallah. Setengah jam ya. Oh, jamnya jam 10:30. Anu kedua, hari lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah hari pendidikan dunia, hari pendidikan internasional. Bapak-bapak bagi anu S1, di anu S2, anu S3, anu loba teuing S sampai barereku berjamaah gitu kabual gara-gara loba teuing S. Gitu. Hari pendidikan internasional adalah hari lahirnya Rasulullah SAW. Lamun hari pendidikan nasional ya, coba nu S1 lah ditanya ku kulai. Kula mata apa wajar atuh. Ya. Tanggal sabaraha hari pendidikan nasional? Bapak pendidikan nasional saha? Ki Hajar Dewantara. Cik orang Sunda, cik orang Jawa Ki Hajar Dewantara. Dengan semboyan Tutwuri Handayan, Ingarso Sungtulodo, Imadyo Mangun Karso. Sampai ke ayeuna teu ngarti eta naon. Nanti tanggal sabaraha? Tahun sadai tanggal sabaraha? Kumaha ieu? Bapak guru. Iya. Generasi TikTok iki ieu. Sakola bayangkeun SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, 12 tahun. Tambah kuliah 4 tahun, 16 tahun teu apal hari pendidikan nasional. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, lamun cik beh kula mah di ditu diajar sekolah nepi ka kuliah, aya balik ka lembur diajak ngasek, pas minihan acak-acakan gitu. Cik bapak nanti benang sekolah luhur tuh bisa minihan-minihan aja. Hadirin, iya nyahan ya. Wah pokoknya mah lamun bisa beda-beda kumpulan 50.000 ben. Tanggal sabaraha? Poho. Tanggal 2 Mei. Tak kami gini ngajawab tadi kan salah. Aduh, aya kepala sekolah di dia belum MTS padahal. Aduh, Bu.
Tanggal seberapa? Tanggal 2 Mei. Ada angka guru. Kenapa dikatakan Maulid Nabi? Hari lahirnya Rasulullah adalah hari pendidikan internasional hadirin. Karena kita tahu bahwa sebelum masa Rasulullah hadir ke tengah-tengah umat, pada waktu itu disebut dengan terkenal dengan zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Apa itu zaman jahiliyah? Zaman kebodohan. Bodoh. Apakah pada waktu itu tidak ada orang yang pintar menulis? Sangat banyak. Apakah pada waktu itu tidak ada orang yang bisa baca kitab? Sangat banyak hadir. Apakah pada waktu itu tidak ada orang yang mengerti hukum? Banyak. Abu Jahal tadi disebut Abul Hakam. Orang Yahudi, Nasrani disebut lagi Ahlul Kitab. Palalinter tukang syair loba. Ya. Tapi kenapa disebut zaman jahiliyah hadirin? Karena pada masa itu potensi pengetahuan manusia, nu cerdas, nu bodoh, nu pinter ngomong, nu tepati pinter ngomong, nu gagah awakna, nu lemah awakna, nu kaset, nu gelis, pemikiranana sebatas hanya urusan dunia eueuh kadituna, kaluhur eueuh pucukan, kahandap eueuh akaran, sebatas ku nilai dunia. Nu pinter cacahan karena kaduniaan di pigawena, nu pinter hukum bikin kaduniaan. Bahkan ahli-ahli kitab mampu wani merubah isi-isi kitab Injil, kitab-kitab Taurat demi nilai-nilai dunia. Jadi nungarana jahiliyah, nungarana bodoh, bukan orang yang tidak bisa baca. Lain jelma nu teu bisa baca kitab kuning lain. Tapi jalma bodoh adalah jalma yang menggadaikan kehidupannya semata-mata hanya untuk nilai dunia. Allah karim. Iya hadirin. Yuk manakiban. Kahayangna bensin kudu sorangan, datang ka ditu paling ge dibere dahar doang, balik teu dikarmusa. Wal kula mah. Diajak kusim kuring itikaf yuk 3 poe, sabaraha duit gajihna sapoe. Mang yuk keluar 3 poe itikaf jeung sim kuring. So, kula mah asal pamajikan di imah tundaan sapoe 500.000. Karena mau mungkin cenah anu ada kikituan lamun teu dibayar. Tah seolah-olah manusia menganggap tidak ada lagi orang yang berpikir tentang nilai akhirat. Nah pada kenyataannya gitu cenah. Kiai parbut panggung atuh nyieunnan geus sing loba bae. Mualim parbut pangimaran. Ya. Nu ieu dibere sisihan nu itu teu kabere ada. Nu ieu kabagian jadwal ngajikeun geuningan di kuburan teh. Nu itu henteu ada pada kenyataan kita. Tah, maka hadirin, kecerdasan dan kejahiliahan bukan dinilai dari pintar atau tidaknya seseorang dari hal teori, tapi dari kemana arah giroh dan perjuangan yang dia kerjakan. Maka Rasulullah mengajarkan pendidikan, mewariskan pendidikan. Orang uninga hadirin, Rasulullah tidak mewariskan harta. Rasulullah tidak mewariskan tahta. Untung nama kitu Pak dalam Rasulullah baheula nu diwariskeun ku Rasulullah hanya sebuah harta.